لنا إلى آخره والله أعلم. Ulu ulu au ucapkan kumarane kabe ulu ucapkan kumarane kabe khitabun khitabun ariya eta khitab khitabun ariya eta khitab lil mu'minina ajalma-jalma mu'min ajalma-jalma mu'min lil mu'min jalma-jalma mu'min amanna geus iman kuring sararea amanna geus iman kuring sararea billahi ka Gusti Allah billahi ka Gusti Allah wama jengkana perkara wama jengkana perkara ungzila anu geus diturunkeun eta mah ungzila anu geus diturunkeun eta mah ilaina akuring sararea ilaina ka kuring sararea Minal Qur'ani Nyatana Al-Qur'an Minal Qur'ani Nyatana Al-Qur'an Wama Jengkana perkara Wama jengkana perkara Unzila Anugus diturunkan eta ma ila Ibrahim minas suhufi yatana sabirang-birang lembaran Nyatana sabirang-birang lembaran Al-Ashri Anu sapuluh Wa Ismaila Jengka Ismail Wa Ismaila Wa Yaqub Wal Asbati Jengka anak-anakna Yaqub Wal Asbati Auladihi Tegasna sapirang-pirang anakna Nabi Yaqub alaihi salam Tegasna sapirang-pirang anakna Nabi Yaqub alaihi salam Wama Jengkana perkara Utia Anu parantos dipaparinan Utia anu parantos dipaparinan Saha Musa Saha Musa Minat Taurati Nyatana kitab Taurat Minat Taurati Nyatana kitab Taurat Wa Isa Jengka Isa Wa Isa Jengka Isa Minal Injili Nyatana kitab Injil
Nyatana kitab Injil. Minal Injili nyatana kitab Injil. Wama jengkana perkara. Wama jengkana perkara. Utia Anu parantos dipaparinan. Utia anu parantos dipaparinan. Saha an nabiyuna. Para nabi. Saha an nabiyuna. Para nabi. Mir rabbihim. Di pangeranna marantena para nabi. Mir rabbihim ti pangeranna marantena para nabi. Minal kutubi. Nyatana sapirang-pirang kitab. Minal kutubi nyatana sapirang-pirang kitab. Wal ayati. Yang sapirang-pirang ayat. Wal ayati. La nufarriku. Henteu ngabeda-bedakeun kuring sararea. La nufarriku henteu ngabeda-bedakeun kuring sararea. Baina ahadi. Di antara salah seorang. Baina ahadin. Minhum. Timarantena para nabi. Minhum timarantena para nabi. Fanu'mina. Maka ngimankeun kuring sararea. Fanu'mina. Bibadin. Kasawarehna. Wanakfura. Jeung kufur kuring sararea. Bibadin kasawarehna. Kal Yahudi. Secara kaum Yahudi. Kal Yahudi. Wan Nasara. Jeung secara kaum Nasrani. Wan Nasara. Wanahnu. Halna ari kuring sararea. Wanahnu. Lahu. Kamantenna Gusti Allah Ta'ala. Lahu kamantenna Gusti Allah Ta'ala. Muslimuna. Eta sapirang-pirang jalma anu muslim. Muslimuna. Fa'in amanu. Maka lamun seg iman maranehna. Fa'in amanu maka lamun seg iman maranehna. Ail Yahudu. Tegesna kaum Yahudi. Ail Yahudu. Wan Nasara. Jeung kaum Nasrani. Wan Nasara. Jeung kaum Nasrani. Bimithli. Ari lafad misli. Zaidatun. Eta panambah. Bimislima. Kana perkara. Bimislima. Amantum. Gus iman maraneh kabeh.
geus iman maraneh kabeh amantum geus iman maraneh kabeh bihi bihi kana eta ma kana eta ma bihi kana eta ma faqadihtadau maka teman-teman geus narima pituduh maranehna maka teman-teman geus narima pituduh maranehna faqadihtadau maka teman-teman geus narima pituduh maranehna wa in tawallau jeung lamun seung ngalieus maranehna wa in tawallau jeung lamun seung ngalieus maranehna anil imani tina iman bihi kana eta ma fa innamahum maka tayalian ari maranehna fa innamahum maka tayalian ari maranehna fi shiqaqin eta tetep dina sulaya fi shiqaqin khilafin tegasna sulaya khilafin tegasna sulaya ma'akum sarta maraneh fasayakfikahum maka bakal ngajaga ka anjeun ti maranehna fasayakfikahum maka bakal ngajaga ka anjeun ti maranehna saha Allahu Gusti Allah Ta'ala saha Allahu Gusti Allah Ta'ala Ya Muhammadu Hei Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Ya Muhammadu, hei kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Shiqaqahum Kana sulayana maranehna Shiqaqahum Wahuwa Sarang ari mantenna Gusti Allah Ta'ala Wahuwa sarang ari mantenna Gusti Allah Ta'ala As-Sami'u Eta dat anu maha ngadangu As-Sami'u Liakwalihim Kana sapirang-pirang omongan maranehna liakwalihim kana sapirang-pirang omongan maranehna al-alimu tur anu maha uninga al-alimu biahwalihim kana sapirang-pirang kaayaan maranehna Biahwalihim kana sapirang-pirang kaayaan maranehna Waqad kafahu yang teman-teman parantos ngajaga Gusti Allah ka Kanjeng Nabi Waqad kafahu jeung teman-teman parantos ngajaga Gusti Allah ka Kanjeng Nabi Iyahum kamaranehna Biqatli Quraidota Kudibunuhna Bani Quraidha Biqatli Quraidota Kudibunuhna Bani Quraidha Wanafin
Nudairi, wa nafin Nudairi, yang diusirna Bani Nudair, yang diusirna Bani Nudair, wa nafin Nudairi, yang diusirna Bani Nudair, wa dharbil jizyati, wa dharbil jizyati, yang dipasangna mayar pajak, yang dipasangna mayar pajak, wa dharbil jizyati, yang dipasangna mayar pajak, alaihim, alaihim kamaranehna, kamaranehna, alaihim kamaranehna. Wallah alam bisawab wa ilaihi al-marji wal mu'ab. Diteraskan karena kitab Ihya Ulumuddin halaman 18 baris halaman 20 baris kahiji tiluhur, halaman 20 baris kahiji tiluhur. Cetakan Assalam halaman halaman 20 baris kahiji tiluhur. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa bi barakatihi fid dharaini. Amin. Radiyallahu ankum ila an qala wal muta'alliku jeung ari anu patali wal muta'alliku minad dunya bil akhirati ka akhirat bil akhirati ka akhirat syai'ani eta aya dua perkara syai'ani an-nufusu kahiji sapirang-pirang jiwa an-nufusu kahiji sapirang-pirang jiwa wal-amwalu yang kedua sapirang-pirang harta wal amwalu. Fakulluma maka ari saban-saban perkara fakulluma makari saban-saban perkara Yasuddu Anu ngahalangan eta emma Yasuddu anu ngahalangan eta emma Baba ma'rifatillahi ta'ala Kana lawang ma'rifat ka Gusti Allah ta'ala Baba ma'rifatillahi ta'ala Fahuwa eta maka ari eta kulluma Fahuwa eta maka ari eta kulluma Akbarul kabairi Eta anu panggedena tina sapirang-pirang dosa gede Akbarul kabairi eta anu panggedena tina sapirang-pirang dosa gede Wayalihi Yang ngiring-ngiring kana eta kulluma Wayalihi jeung iring-iring kana eta kulluma Naon ma perkara Yasuddu Anu ngahalangan eta emma Yasuddu anu ngahalangan eta emma Babahayatin nufusi Kana lawang hirupna sapirang-pirang jiwa Kana
lawang hirupna sapirang-pirang jiwa babahayatin nufusi kana lawang hirupna sapirang-pirang jiwa wayalihi wayalihi jeung ngiring-ngiring kana eta emma jeung ngiring-ngiring kana eta emma wayalihi jeung ngiring-ngiring kana eta emma naon ma perkara naon ma perkara naon ma perkara ya suddu anu ngahalangan eta emma anu ngahalangan eta emma ya suddu anu ngahalangan eta emma babal ma'ayishi babal ma'ayishi kana lawang kahuripan kana lawang kahuripan babal ma'ayishi kana lawang kahuripan kana lawang sapirang-pirang kahuripan kana lawang sapirang-pirang kahuripan babal ma'ayishi kana lawang sapirang-pirang kahuripan allati anu biha eta tetep ku eta allati eta tetep ku eta allati biha eta tetep ku eta allati hayatun nufusi ari hirupna sapirang-pirang jiwa hayatun nufusi hari hirupna sapirang-pirang jiwa fahadihi makatah hari iya fahadihi makatah hari iya salasumaratiba etatilu sapirang-pirang tingkatan salasumaratiba eta tilu sapirang-pirang tingkatan. Wallahu a'lam bissawab ilahil marji wal ma'ab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin salatakal qadimatal azaliyah ad-daimatal baqiyatal abadiyah allati shallaitaha fi hadrati ilmikal qadim الذي أنزلته بملائكتك في حضرة كلامك القرآن العظيم فقلت باللسان المحمدي الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وخاطبتنا بها ما سلم تتميما للإكرام منك لنا بالإنعام فقلت يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعليه فقلت امتثالا لأمرك ورغبة فيما عندك من الأجر اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم على آله وصحبه أجمعين صلاة دائمة باقية إلى يوم الدين حتى نجدها وقاية لنا من نار الجحيم وموصلة لأولنا وآخرنا معشر المسلمين إلى دار النعيم ورؤية وجهك الكريم يا عظيم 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 أما بعد kanggo pangaosan dinten enjing nu biasa dimencut enjing kaping 10 Muharram nyaeta urang sasarengan ngalaksanakeun amalan 10 Muharram. Jadi kanggo dinten enjing pangaosanna di makam Qomar teu kedah nyanak kitab nyanak tasbih weh. Nyaranak naon? Bade naon nyanak tasbih teh? Urang ngaos surat ikhlas 1000 kali. Sabara kali? Kirang keneh teu? Kirang keneh teu? Aduh Buya, 1000 nya. Urang sasarengan nya. Ya. Jadi anjing amalan dinten anjing 10 Asyura aya 12 rupa nya anu sering diamalkeun ku guru urang sanda Abuya radhiyallahu anhu. Insyaallah enjing dipasihan fotokopian amalana. Ye tartiban amalan dina wengi Asyura tah, ke wengi tah. Wengi Asyura malam 10 nyaeta malam Senin ayeuna ke wengi. Salat 100 rakaat.
bacaanana tiap rokaat ngawas Fatihah sekali, Al-Ikhlas tilu kali. Sabar rokaat bapak-bapak? 100. Seueur sakedik? Nah, kan heulana gitu. Jadi sholat sunat 100 rokaat, tiap rokaat ba'da Fatihah surat Ikhlas tilu kali. Jadi dua rokaat, dua rokaat. Niatna bebas. Bade usolli sunnata taubah, ada urang maloba dosa. Doba atuh eta leuwih. Ada urang maloba pangabutu, usolli sunnatal hajat, mangga bebas. Ya, bebas niat, niatna kados itu. Usolli sunnatal hajat digabung sareng sunnatat taubah, mangga itu nya. Ayo mah sholat sunat mutlak weh unggul, mangga. Usolli sunnatan rokataini, mangga. Karena sunat abdi mah dah seueur sametan. Seueur same? Baheula teh poho, tara salat. Umpamana, usolli fardhu subhi rokataini kodoan weh gitu. Mangga, bebas niatna. Ya, sholat sunatna 100 rokaat. Sholat 100 rokaat, kewengi tah amalana kewengi, ya. Kewengi amalana sholat 100 rokaat. Bacaanana tiap rokaat ngawas Fatihah sakali, surat Ikhlas tilu kali. Sabadana rengse setelahnya beres 100 rokaat, lalu setelah salam membaca tasbih Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wa akbar 70 kali. Dan membaca istighfar astaghfirullahaladzim 70 kali. Nah, itu yang pertama. Kemudian atanapi sholat 2 rakaat. Nah, ini ada jalan solusi bagi yang tidak sempat. Untuk yang tidak keur nu kelas kararedul. Dan nuker kedul mah, keseker si kedul, sholat 2 rakaat. Kita nukern si kedul. Kenapa ya? Tinggali orang kayak penting si kedul si getol. Tanya, ker si kedul mah, ker nu kedul. Untuk orang yang malas-malas ibadah, ya sholat 2 rakaat saja. Ya, bacaannya tiap rakaat Fatihah 1 kali, Al-Ikhlas sama 3 kali. Kemudian pada salam membaca tasbih 70, sholawat 70 kali. Lalu berdoa. Doanya sarang bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya mufarrija kulli karbin wa ya mukhrija dhinnuni yawma asyura wa ya jami'a syamli ya'quba yawma asyura wa ya ghafira zanbi Dawuda yawma asyura wa ya kashifa durri ayyuba yawma asyura wa ya sami'a da'wati Musa wa Haruna yawma asyura wa ya khaliqa ruhi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yauma asyura wa ya rahmanad dunya wal akhirah la ilaha illa anta iqdi hajati fid dunya wal akhirah wa atil umri fi ta'atika wa mahabbatika wa ridaka ya arhamar rahimin wa ahyini hayatan tayyibatan wa tawaffani ala al-islami wal iman ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi
wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Itu doa yang dibaca nanti malam setelah sholat sunat. Kemudian ya tertiban amalan dina poe Asyura, ini susunan amalan pada hari Asyura, yakni hari besok ya, tanggal 10 Muharram ada 12 amalan. Yang pertama adalah menggunting kuku, memotong sok ngarukut kuku ya, hari itu penting-penting teuing mah ya, karena mata kokoro, ngukut kuku teh mata kokoro ya, ai teu penting-penting teuing mah ulah dikukut, deg-degan tah kuku teh ya, memotong kuku. Yang kedua mandi. Yang ketiga nyahil. Naon nyahil teh? Nyahil. Ah, nyikat waos. Ya, nyikat. Yang keempat memakai sifat mata. Yang kelima puasa. Saya nanti puasa nanti ayeuna jeung enjing, jeung pageto. Ya. Ayeuna teu kabujeng enjing kedah puasa. Sadayananya usahakeun saum enjing. Niatnya, niat saya puasa hari besok puasa Asyura sunat karena Allah Ta'ala. Yang keenam sholat 8 rakaat. Bacaannya tiap rakaat pada Fatihah membaca surat apa saja bebas. Pada salam tasbih 70, sholawat 70. Kemudian membaca surat Ikhlas 1000 kali. 1000 kali. Yang ketujuh, sedekah dengan apa saja yang berupa uang, makanan, dan apa saja. Kedelapan, mengusap kepala anak yatim disertai dengan sedekah. Tong usap hungkul. Usap hungkul. Ah, sing labungahan, bungahan lamun diusap hungkul teh. Ah, sing buahan atuh bo. Kumaha ngusap hungkul teh? Diusap nya dibe bere sedekah, pasihan sedekahnya tong diusap hung. Diusap hungkul mah moal bungahan. Ya maksudna mah ngabungah yatim-yatim nya. Saha yatim teh murangkali anu dikantun pupus kura makna, murangkali Islam nu dikantun pupus kura makna, bari can ba bari ge bapak-bapak terus baraleg ibu ramana terus araya anu lain yatim dong ya. Nah ieu mah yatim mah nu can baleg. Jadi siapkan uang ya, besok ya, mengusap kepala anak yatim sambil bersedekah. 9, ziarah kepada alim ya, ziarah kepada ulama, siapa saja, mau guru kalian silakan, atau siapa saja ulama-ulama ya, atau kepada ulama yang sudah meninggal ke kuburan para ulama ziarah. Yang ke-10, menengok orang yang sakit, babari tah katitu ka rumah sakit kitu, terutama ka rumah sakit jiwa tah. Ya, ngara urang sadar nya mahana nikmat akal. Ngara urang syukur dibere nikmat akal. Nya tuh ka Cisarua ka ditu tuh. Ngabring dah. Syukuran dibere nikmat akal. Yang 11 silaturahmi, menjumpai saudara-saudara. Ya, dengan membawa apa saja sedekah. Yang 12 membahagiakan keluarga. Jadi hari besok bahagiakan semua keluarga kita, anak istri kita, bahagiakan. Orang yang membahagiakan keluarganya pada hari Asyura, dia akan dibahagiakan pada setahun itu. Pada setahun itu akan dibahagiakan hidupnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Sing barungah isukan budak-budak di sing barungah tong carerik nya. Pemajikan nu biasana mere naon belanja ke pemajikan 100.000 isukan mah 1 juta gitu nah. Tong kagok mun aya nya. Ya tu leuwihan tong 100 wae nya. Ngabungahkeun, gembirakan mereka keluarga kita dengan cara yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena sadayana itu amalan hari besok.
Nadom sunda amalan dina poe Asyura. Fi yaumi Asyura asyrun tattasil bihasnata ni walaha fadlun nuqil dina poe Syura maneh kudu hasil 12 amal fadilah namungil sum salli sil zur aliman udwak tahil rasal yati mim satasad dak waktasil saum salat sila zarah kanu kamil ngalayadan sidqah omat ulah bakhil maka sifat ngusaf sirah yatim bujil kasalapan adus beba resik nyahil wawasi'il iyala qallim dhufra wa suratal ikhlasi qul tasil ngurut kuku rakyat ulasina sedil surat ikhlas sarebu mun hayang hasil tuh mun hayang hasil kahayang urang nya niat urang hajat urang hayang digabul ku Allah ngaos surat ikhlas 1000 kali nya. Jadi insyaallah anjing sadayana nu biasa ngaos tiap Senin ka mencut ya di Senin ka mencut anjing mah ka komar langsung waktosna anjing-anjing tiba ada subuh nya urang sesarengan ziarah oge urang ngaos surat ikhlas tuh gitu nya. Jadi teu kedah nyana kitab nyaranak tasbih weh insyaallah kanggo cayina disayogikeun ku Mualim Hasan nya cai doana disayogikeun dalam Indonesia amalan dina poe Syura pada hari Syura 12 amal jika engkau hendak jadi orang kamal puasa sem bahyang silaturahmi ziarah pada alim orang yang beramal nengok orang sakit pake sifat mata kepala nak yatim sapu sodakoh mal mandi lapang kan keluar gak semua kuku potong surat ikhlas 1000 jempol loh jempol 1000 ya. Ya amalan kanggo dinten enjing. Mudah-mudahan sadayana panjang yuswa, sehat wal afiat, istiqamah, dihampura dosa-dosa ulang sadayana, digabul hajat-hajat kita semua, dunia maupun akhirat, dan Allah bersihkan hati kita semua dari segala penyakit-penyakit hati. Allah penuhi hati kita semua dengan segala kebaikan-kebaikan, sifat-sifat yang mulia, sifat-sifat yang terpuji, dan mudah-mudahan kita semua mendapatkan rizki husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab wa ilaihi al-marji wal mab. Juga untuk hari Senin, untuk hari Selasanya yaitu tanggal 11 yaitu manakib. Jadi salah sana mana? Jadi tekedah nyanak di kitab. Waduh itu tekedah nyanak di kitab ya. Ya, tekedah nyanak di nyanak naon atuh eta mah panparuah puasa teu. Oh, puasa kene santrimanya. Nyanak kanggo nyawer akhirnya. Bapak-bapak ibu-ibu nyanak kanggo nyawer manakib urang manakiban kaping sabel sabelas insyaallah cai nage tos disayogikeun nya. Mudah-mudahan sadayana sing tiasa istiqomah dipaparindan istiqomah amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab lil marji wal ma'ab. Rabbana anfa'na alamtana rabbi alimna alladhi yanfa'una Rabbi fakihna wa fakih ahlana wa karabatin
lana fi dinina ma'a ahlil kutri unsa wa dhakar ahlil kutri unsa wa dhakar rabbi wafikna wa wafikhum lima tartadi qawlan wa filan karama warzukil kulla halalan daima wa akhillaat qiya ulama nuhza bil khairi wa nufa kulla shar nuhza bil khairi wa nufa kulla shar rabbana aslih lana kulla syu'un wa akir rabir ضمن كالعيون واقضي عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتي نار السر المنون واغفر استر أنت أكرم من ستار واغفر استر أنت أكرم من ستار والصلاة الله فَمَن إِلَى الْحَقِّ دَعَانَا وَالْوَفَا بِكِتَابٍ فِيهِ لِنَشِفَا وَعَلَى الْآلِ الْكِرَامِ شُرَفَا وَعَلَى الصَّحْبِ الْمَصَابِهِ الْغُرَاءِ وَعَلَى الصَّحْبِ الْمَصَابِهِ الْغُرَاءِ اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يساري في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم إنا نسألك ونتوجه إليك بحبيبك المصطفى عندك يا حبيبنا يا سيدنا يا مولانا يا محمد صلى الله عليه وسلم إنا نتوسل بك إلى ربك في حاجاتنا مانغا سباتان حاجات حاجاتنا dina manah masing-masing ka Allah Subhanahu wa taala. بجاه سيدنا وحبيبنا وشفينا وقرة عيوننا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم بسر أم القرآن الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bapak-bapak, ibu nu gaduh yatim cenah enging ka komang. Yatim, yatim nu gaduh yatim, bapak-bapak ari pangaosan, ibu-ibu ari pangaosan carana ka komang. Bapak-bapak nu hadir nyarana artos kamu yatim. Kadet peusi poho. Hilih bisi hilap nya nu gaduh artos, bae rezekina mudah-mudahan sing jelema rezeki sadayana. Urang biasa ngabantos anak-anak yatim. Amin ya rabbal alamin. Walamma tamma min hamdihi sallallahu alaihi wasallam syarari ala masyhuril aqwalil marwiyah.
syarifat ya Abu Abdullah wa kana qalitaza bi akhwani bani Ali min al-Taibah an-Najariyah wa man kadha bihim syaram saqiman yu'anuna suqmahu wa syakwa wa lamma tamma min amrihi sallallahu alaihi wa sallam lamma tisa'at wa syurin kamariyah wa anna lisamani ayyam jaliya anhu salam Gracias.
siap.